kinten-kinten upami mah ayeuna ibu paryogi beas can gaduh beas nu diemot naon artos beunang ya duitna ya gaduh artos artos dicepeng ditinggali artos teh warna naon artosna warna eta artos nu warna beureum teh cek dina hate mah dina leungeun mah pas ditinggal ku soca mah cek mah teh duit cek dina hate naon beas dina panempo benten antawis panempo urang beas artos jeung panempo hate lamun panempo mah soca mah disebutna materi ninggalna teh lamun beas mah naon lang haresep urang pan urang teh hayang beas pas ditinggalin naon duit alhamdulillah Gusti gaduh atos 100.000 cek hate rek dibelikeun kana belikeun kana asin belikeun kana tah eta haresep urang eta teh dina madina atos mah naon tapi benten nah ari urang kajungjunan nu ditingali urang makhlukna Allah teh urang tapi teu lebet manah urang kajungjunan bapak-bapak enjing-enjing sok biasa ngaleungit si kopi wengi-wengi teh ngahaja nyimpen artos 20.000 isuk jang ngopi meuli rokok we udang garam beureum 15.000 kopina we kapal api 2.500 aya beun 20.000 teh isuk-isuk enjing-enjing geus teu duit 20.000 teh ditanya ku tatangga kamana duit 20.000 aya nu maling usaha maling lah moal boal imah mah pamajikan we cek si bapak teh bener kitu nya apa teh dipasihan we ku tatanggi teh nu ngalangkung teh ye karunya jana rokok pasihan 20.000 si bapak eta teh dicepeng ku si bapak eta atos 20.000 dina hatena naon kopi dina hatena naon rokok padahal dina pandangan naon atos 20.000 beda kan anu asup kana hate kopi jeung rokok nu ditingali atos 20.000 sakit